Alam dunia geus paciweung, bencana datang ngeureyeung, nu maksiat beuki maceuh, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweung, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunia beuki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakeuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beuki angar, loba jalma anu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunia moal anger, pasti engke bakal ender, gunung bakal alalungger, manusia bakal lieur. Alam dunia geus teu angger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana salat ngabalieur. Dunia teh geus nini-nini, jalma maksiat warani, anu matak loba lini, akhirna jadi tsunami. Ku dunia loba kabengbat, mun roh kaburu sakarat, moal ditarima tobat, cilaka dunia akhirat. Masjid mah ngajar rapat, jamaahna ukur karpet, ngisi otak amal, ngisi kotak amal koret, akhirna hirup samporet. Dunia geus tere kiamat, awewe ngaku muslimat, tapi tara nutup aurat, kade kabur
urus sakarat dunia geus tere kiamat hayu gancang geura tobat geura jauhan maksiat mebagya dunia akhirat Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin